Tah lain ieu teh rek nanyakeun aplikasi Dana kumaha nya. Kumaha dia coba urang ku aing. Wah, si Sandi rek jail ya. Dicokot. Oh gitu. Heeh. Aing rek sulap ya. Sulap naon ieu teh? Yang tadi diajarkeun ku bapak aing. Heuh kumaha? Boga duit teu? Aya duit mah, ya tenang. Iya, kumaha ya? Bismillah. Jangan nyampe harupat, kira rupat. Lah, buka ke tadi ngali. Bukakeun. Tuh, nya bener sih ya, sulap di 10.000 tuh. Oh, nya. Urang rek balik heula nya. Ka mana ke heula duit aing ye asal 20.000, jadi 10.000. Anjay. Siap kumaha? Duit aing ge bisa kieu. Ih, sia ge deui saruanana. Anjing, nak kumaha ieu? Aing asal nek untung jadi rugi kieu. Duit euy. Hei, mana sih komisi nu tadi? Lumayan. Masih hayang. Ayolah. Ih, engke atuh urang tukerkeun lah ka warungnya. Ayo urang.